Oh, ngaliwet terus. Bro keo. Tiap Ngaliwet malam terus. ngaliwet teh tiap malam. Keo, harumnya. Untung teh aya orang Aceh. Harumnya. Bro keo, diantos keo. Kumaha sambal simadu. Simadu. Eh, sambal Madura mah. Madu. Orang Madura ieu mah anu nyambel oge. Oh. Dipindah itu ketong di itu eta na. Jauh teuing. Oh. Satena telat euy. Bejakeun tadi gotong ka itu. Ya, pasti bahe deh yakin ieu mah. Pasti bahe. Lanjut orang Aceh cek itu nah hungkul euy. Oh, ya teh loba teuing. Sate mana sate? Oh. Kelupuk. Harumnya. Itu loba teuing. Satena mana euy? Sambelnya. Satena satena. Sambelnya.